Aduh. Buset si Akang batuk tarik-tarik teuing kelat naon deui nya. Aduh. Ah. Cenah sok teh ditiiskeun heula kalah langsung di. Aton ku sakit ripuh. Ayo. Kunaon nih Kang, ini batuk kitu-kitu teuing. Dah gandeng. Kalau ngeledek deui sarwana. Lain kitu. Ngeledek deui. Ya, lain ngaledek Kang. Urang teh arek mere tambah, arek mere solusi sugan we batuk si Akang cager. Dah, sugan heueuh bae. Ulah sok kitu da jelema mah ngaranna oge nyareat. Ya, cicing dicek heula ku urang. Aduh. Ulah terik-terik tuh. Aduh. Ieu mah lo bacileuh. Nah, Kang tah. Gileuh aing mah. Berarti bener Kang. Nu matak masalahna eta si Akang batuk bae teh eta teh cileuh, Kang. Non hubunganana batuk jeung cileuh. Sok. Ya, lamun lo bacileuhan tah cileuh mencair tah nya. Cileuh na teh mencair turun ka dieu, Kang. Turun ka jero jadi dahak tah eta penyebabna, Kang. Gandeng.